Amun raja eukeur bae rucah, pangagung-pangagung laju kancolah, ponggawa-ponggawa laju pada ngareunah, nyarieun somah beuki balangsak. Tah dugikeun ka dinya tadi teh nya. Ayeuna urang sambung deui baraya. Sampurasun. Tah diraja keur meujeuh kitu somah balangsak beuki sangsara lantaran eukeur mah meujeuh saruas sarusah nyariar manusa puntanganeun hayoh ditararipu ku anu baururung anu majarkeun uga teh keur diwayah ngawaruga. Geus wayah urang Sunda geura ngalawan, geus wayah parindah kawin di jero alas, geus wayah ditambakna sagara kidul, geus wayah ger perang sanekala di buana urang, geus wayah ngadegkeun Ratu Adil jeneng ratu. Eukeur mah tengah keur poek kari-kari ngadenge carita nu diarep-arep. Arep nya da puguh somah bodo eukeur sarusah nya aratoh be hanteu nyaraho narurut ka nu barurung balukarna teh hanteu beda kendi ditakolkeun keuna kohkol. Nya harus kohkol nama tapi kendi nama da keur pikir parowek jasa somah bodo teh keuna kaojok ulah ngawaro ka ucap karuhun di letah jelema hanteu nyaraho anu ku somah keur diparuntangan teh horeng jelema sahulu bedul buhaya saawak jelema. Raja teh moal eudek bisa nyaho sagala kasusah somah ngan ngadenge bae beja-beja anu dikawikeun wungkul ku leta-letah anu ngalagu. Aringan ngawaro bae carita-carita alus tulisan tah di lebah dinya raja teh mudu bisa ngarti. Haeuk owa tina tangkal di jero leuweung kelik heulang keur nang tang hujan seak angin anu mendoy-mendoykeun kaso dina tegalan mantakna denge najan pait peuheur oge ari wanta mah tumbal panyinglar kasusah. Amun somah hanteu sarusah raja teh tibra kerek ngeunah neureui. Raja can bisa disebut pinter sapanjang inyana kelewek teh buana picung. Raja can bisa disebut pinter sapanjang inyana parcaya bae kalewek teh buahna picung. Tah sapanjang raja encan nyaho kalewek mah siki picung anggeus dikubur heula jero lebu. Raja teh baris katipu bae jurig-jurig ngaku-ngaku karuhun masing dia nyaho saban ngadeg raja anyar mudu bae inyana dibarengan pating pucung hulna rupa-rupa karuhun. Amun kurang-kurang raja rancage baris inyana pahili-pilih puguh-puguh anu burung ku inyana anu burung ku inyana dipupusti jadi karuhun. Tapi karuhun anu saestu ku raja dipajar jelema burung kari raja jadi engeuh ari kaduhung geus hanteu nulung. Tah eta kabeh ku aden baris kasorang sapanjang dia ngadeg raja jeung baris ku dia kasaksian deui kasaksian bae sapanjang dia di dua alam. Nangguan wayah mudu dia unggah ka Mandala Samar ngan dia unggah hanteu meunang make makuta mudu ditunda dipihapekeun di dasarna Talaga Wana. Saha anu baris ka pihapeanan nyaeta naga lolong nu keur tapa jero talaga. Anu lolong teh bakal beunta neuleuh bentang anu ku anu bisa neuleuman inyana baris disina nuduhkeun anu hirup eueuh nu engeuh anu hanteu suwung-suwung ku kabingung harita eueun-eueun sedih jeung pareurih anu tingongora nalangsa bae neuleuh Sunda lalawora neuleuh Sunda saling girang tampian neuleuh Sunda leungit Sundana neuleuh Sunda beuki suda nya inyana anu hirup sangsara bae anu najan nulungan bae saukur anu raripuh bebela bae kasukur anu sarusah tapi lantaran disumputkeun buni ku kamararatan nya eueuh anu arengeuh inyana teh luhur budi jero elmu jembar pangabisa cukup kaweruh tapi lantaran mararat dininista ku tetangga. Dihaharuan ku babaturan tah eta jelema eta anu ceuk harewos angin nyisiran eurih ceuk gaur maung di lamping gunung ceuk seah walungan di jero jurang ceuk manuk tuweuh liwat janari ku gencelangna bentang-bentang anu rapang di langit hideung anggeus dituliskeun baris jadi raja pajajaran anu pandeuri. Ayeuna mah ulah manjangkeun lalakon anu encan kasorang angguran urang lampahan lalakon anu ayeuna keur disorang bari urang sasadia pieun ngalakonkeun lalakon anu kaharep ku urang geus tangtu mudu disorang lalakon anu kaharep geus tangtu ku urang mudu disorang. Ayeuna mah geus wayah urang mulang deui ka dayeuh ceuk Prabu Anom lengser. Ngaeng panasaran keneh hayang nyaho di mana baheula teh diadegkanana dayeuh anu mimiti ceuk si lengser. Tuh di ditu di gunung itu di lebah kiwari aya keneh loba tangkal barodas daunan bodas jeung bodas kakembang-kembangna urut kandang badakna oge kiwari aya bae. Ayeuna mah anggur urang mulang atuh Aden gerati ayeuna keneh mudu diajar ngarti nyieun aseupan. Laju marulang si lengser jeung Prabu Anom cag tunda keun sina marulang anu saurang keun sina diajar nyieun aseupan anu kukuh di wengkuna anu carang di kerep tengahna tapi kerep di carang nyungcungna anu seseg pananggeuyna. Ceuk anu ti heula ngampihan carita engke teh baris aya jelema menta disaksian jelema rea deuk neuleuman makuta raja di dasar talaga. Da bari susumbar amun makuta henteu kapanggih Talaga Wana deuk dibedahkeun. Makuta teh memang aya tapi anu deuk neuleuman henteu nyaho di mana lebah mudu inyana teuleum jeung henteu nyaho keuna wayah mudu inyana neuleumanana tapi ari geus cunduk keuna waktu anu tangtu geus ngawaruga mah pirajaeun anu saestu raja pajajaran anu panderi makuta teh moal mudu diteuleuman lantaran talaga bakal bedah ku gara-gara Bupati Pakuan anu panderi kabungbulengan ronggeng teu make samping. Saha anu ngampihan baheula eta carita? Nya inyana anu sajamang rombeng nyodong di lolongok tina lamping gunung nu ngaran Daru. Nya inyana anu baheula kungsi nyarita amun sia ka dieu deui ngaing mah moal kasampak atuh sia mah bener sono longok bae kihara papak di karang papak. Amun kasampak aya arca nanggoan beunying handapeun caringin. Guar ku sia batu anu baris nyarita tapi cokot heula surat jero guha Gunung Sinala besi disosoek ku anu nyarieun duit tina seuneu. Urang tunda tapi memeh nunda urang longok heula anu di Karang Papak mulung beunying anak handapeun caringin bari ngadengekeun arca maca surat ti jero guha Gunung Sinala. Laju urang neuleukeun seuneu ngageda-gedag bari lalajo ronggeng tujuh jeung panjak arinyana nu mukaan kedok anu lalajo bari ngadudutan kedok tinu maranggung keur kamalinaan. Urang tangguan wayah mimiti bedah talaga, wayah bedah loba talaga anggeus surup memeh bulan samagaha. Urang saksian pajajaran ngadeg deui nu ngadegna di caangan bentang rapang ngagenclang. Urang papag anu pandeuri diadegkeun jadi raja nyanggakeun. Sakitu bae pemirsa, sakitu anu kapihatur ti sim kuring kangge baraya sadaya. Hatur nuhun kangge perhatosanana.